Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelas tilu Ibnu Rush. Kumaha kabarna dinten ayeuna? Alhamdulillah. Sae. Allahu Akbar. Mudah-mudahan sadayana kelas tilu Ibnu Rush sehat sareng lancar ngajalankeun ibadah puasana. Dinten ayeuna urang diajar bahasa Sunda bab 8 nyaeta ngeunaan hormat ka kolot jeung ngajen ka sasama. Jadi, artinya kita harus hormat kepada orang tua dan menghargai kepada sesama. Salah sahiji sikap anu dipikaresep ku Gusti Nu Maha Kawasa nyaeta hormat jeung asihna hiji budak kanu jadi kolot. Ngajenan nu jadi sepuh oge mangrupakeun hal anu teu beunang leungit dina sikap hiji budak. Jadi, hormat itu merupakan salah satu sikap yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, dan selain hormat juga kita harus saling mengasihi ya, kita harus saling menyayangi kepada orang tua. Dan kita pun harus menghargai kepada orang tua dan itu tidak akan pernah hilang dari sikap seorang anak. Seperti itu teman-teman. Sikap kanu jadi kolot jeung sasama. Sikap apa saja yang kita harus lakukan kepada orang tua dan sesama. Anu kahiji mika asih, saling menyayangi. Anu kadua hormat, saling menghormati. Nu katilu ngajenan. Ngajenan artinya kita saling menghargai. Tah, di dieu aya carita dongeng. Dongeng aya dua nyaeta Parabel sareng Pabel. Naon Bu bentenna? Bedanya Parabel nyaeta dongeng anu palakuna manusa. Biasanya menceritakan kisah yang memang itu di luar nyata ya, dongeng itu berarti hayalan. Nah, tapi pelakunya itu adalah manusia. Nah, menjelaskan mengenai hormat kepada sesama atau hormat kepada orang tua. Biasanya itu pelakunya manusia atau palakuna manusia. Anu kadua nyaeta Pabel. Pabel nyaeta dongeng anu palakuna sasatuan. Nah, sebelumnya kita pernah membahas mengenai sakadangkuya katempuhan. Taeta dongeng anu palakuna sasatuan. Ayeuna urang macakeun dongeng kanyaah kolot kanu jadi budak halaman 57 bab 8. Mangga dibuka urang sasarengan macakeun anu judulna Marebutkeun Orok. Merebut itu berarti ada orang yang memperebutkan orok atau bayi. Zaman baheula aya hiji raja nu neulah adil tur wijaksana. Jadi ada raja yang adil dan bijaksana. Jenenganana Raja Sulaiman. Namanya Raja Sulaiman. Hiji mangsa keadilan Raja Sulaiman teh diuji. Suatu hari keadilan Raja Sulaiman itu diuji ya. Raja Sulaiman itu diuji. Harita aya dua orang wanoja anu keur parasea rongkah datang ngadeuheus ka Raja Sulaiman sejamenta keadilan. Jadi ada dua orang wanita yang meminta keadilan kepada Raja Sulaiman. Eta dua wanoja teh parasea marebutkeun orok, memperebutkan bayi. Dua orang perempuan itu masing-masing ngakukeun yen manehna indung anu sah atawa indung teges eta orok. Nah, setiap orang itu kan ada dua orang ya, perempuan itu mengaku bahwa
dirinya itu adalah ibunya yang sah. Dua-duanya bilang seperti itu. Di payunan raja dua nana parasea omong, parearea omong, dua nana pacental-cental, taya saurang ge nu daek ngelehan. Jadi dua orang perempuan itu di depan Raja Sulaiman semuanya mengaku bahwa dirinya adalah ibu kandungnya dan tidak ada yang mau mengalah. Yang harapan pasualan sarupa kitu Raja Sulaiman ngaraos bingung oge. Raja Sulaiman bingung. Kudu kumaha mutuskeunana. Nu mana anu sabenerna di antara wanoja eta indung tegesna si orok tea. Raja Sulaiman bingung, siapa yang menjadi ibu yang betul ya, ibunya yang ibu kandungnya gitu ya. Akhirna Raja Sulaiman sasauran kieu. Hei, dengekeun ku aranjeun. Kaula Raja Sulaiman, ayeuna rek mutuskeun saadil-adilna. Sangkan adil, mangka ieu orok teh ku kaula rek dibelah dibagi dua. Pek ku aranjeun sabelah sewang. Kitu teh anjeunna bari ngalugas pedangna siap rek meulah eta orok. Jadi Raja Sulaiman bilang, "Hei, dengarkan. Saya Raja Sulaiman dan sekarang saya akan memutuskan dengan seadil-adilnya bayi ini akan dibelah menjadi dua gitu ya. Kemudian silahkan kalian ambil satu bagian. Nabi Sulaiman sudah siap dengan pedangnya. Sumuhun leres pisan Kanjeng Gusti, saya nama eta orok teh dibelah bae dibagi dua supados adil, cek wanoja anu saurang bare imut ngarasa menang. Salah satu perempuan itu bilang, ya sudah silahkan. Kanjeng Gusti atau Raja Sulaiman, bagusnya memang harus dibelah, katanya dibelah menjadi dua, itu bayi, kata salah satu perempuan. Salah satunya lagi, ampun paduka Gusti Raja Sulaiman, pamugi ieu orok teh ulah dibelah. Jeung tibatan dibelah mah langkung saya dipasihkeun bae ka si ibu eta. Ceuk wanoja nu saurang deui bari ceurik aluk-alukan. Kituna teh bari ngahahalang Raja Sulaiman anu geus ngamangkeun pedangna rek meulah orok tea. Raja Sulaiman tadi kan satunya lagi bilang, jangan dibelah menjadi dua, lebih baik diberikan kepada ibu yang satu lagi gitu ya, ibu yang satu itu. Dan itu sambil nangis ya. Perempuan yang satunya lagi menghalang-halangi Raja Sulaiman supaya tidak dibelah itu ya, tidak dibelah bayinya. Akhirna kalayan ku pituduh hidayahna Gusti Nu Maha Suci, Raja Sulaiman mutuskeun masrahkeun eta orok ka wanoja anu bieu nyarek sarta ngahalang-halang meulah orok tea, sabab yakin eta wanoja teh indung teges si orok tea, kusabab dirina mibanda rasa kanyaah anu kacida gedena. Jadi Raja Sulaiman sudah mengetahui tuh ya, bahwa yang menjadi ibu kandungnya adalah ibu yang tadi menghalang-halangi supaya tidak dibelah itu bayi ya. Karena ibu yang tadi itu dia merasa kasihan gitu ya, merasa bahwa itu bayinya dan tidak boleh dibelah. Otomatis bayinya meninggal ketika dibelah gitu ya. Jadi ada rasa sayang. Sedengkeun ari wanoja nu hijina deui menang hukuman kusabab manehna geus ngabohong sifat jeung niat jahat. Jadi Raja Sulaiman menghukum satunya lagi ya, perempuan yang satunya lagi karena dia berbohong gitu dan memiliki niat yang jahat. Nah, ini adalah salah satu dongeng parabel yang menceritakan eh dua orang perempuan yang memperebutkan bayi gitu ya. Tapi di sini diceritakan bahwa bayinya akan dibelah menjadi dua gitu kan. Itu berarti hayalan ya. Tapi kita bisa mengambil hikmahnya bahwa pasti seorang ibu itu sayang kepada anaknya. Tah, ayeuna urang tengetan soal latihan. Urang eusian
ieu gambar nya caritakeun kajadian anu aya dina gambar. Nu kahiji mangga diserat. Nu kahiji, Ujang jeung Dini salam heula sameme angkat ka sakola. Jadi sudah biasa tuh Ujang jeung Dini salam kepada orang tua sebelum berangkat ke sekolah. Anu kadua nyaeta uncal. Uncal itu kijang ya. Uncal jeung kelenci ulin babarengan. Nah ya, mereka tidak berantem ya gitu ya. Henteu parasea gitu, tidak bertengkar, tapi mereka ulin babarengan. Teras, urang jawab pananya bagian B. Mangga diserat nu kahiji, sangkan dipiasih ku Gusti Nu Maha Kawasa, kanu jadi kolot urang kudu. Kalau misalnya kita ingin disayangi oleh Allah, kita harus sikapnya kepada orang tua harus hormat. Anu kadua, salian ti hormat, sikap nu kudu dipibanda ka kolot nyaeta mika asih. Mika asih itu adalah menyayangi. Nu katilu, ngagugu kana parentah nu jadi bapa salah sahiji contoh sikap ngajenan. Ngajenan itu menghargai ya kita langsung kita melakukan perintah gitu ya dari bapak gitu atau ayah kita. Mantuan nu jadi ibu beberes imah mangrupakeun salah sahiji sikap kalau kita membantu pekerjaan ibu di rumah. Sikap kewajiban anu jadi anak. Kewajiban kita menjadi seorang anak yaitu membantu orang tua atau ibu gitu ya. Nu kalima, dongeng nu palakuna manusa disebut dongeng pabel apa parabel? Nya reres, parabel. Tah, mangga diserat eta pananya anu aya di handap bagian B. Tos rengse sadayana. Tah, alhamdulillah. Hatur nuhun sadayana, mangga dikerjakeun kanggo tugasna. Jadi urang ngerjakeun tugasna sasarengan bahasa Sunda nya. Mudah-mudahan sadayana kelas 3 Ibnu Rus lancar saum di bulan Ramadan. Tah mung sakitu ti Ibu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.